Cek koja hasil akhir nih, dan pada mau pulang nih punya punya Amayora. Sok kurang ti dieu sorangan dia tiluan urang asa ngalung pisan. Mentok. Kacau aja. Oh. Cek koja punya Amayora. Yakin ya. Wah sih. Mana? Wah, oi. Aduh, gelo. Wah. Iya tuh. Mantap. Hasilnya wah mantap. Kurangan 4 kilo. Mantap. Gimana, ah, perasaannya, ah? Pokoknya mah gaskeun. Pokoknya mah cangkeul ya, pokoknya mah natarana. Oh, tuh. Cangkul 8 hiji ya. Yes, pokoknya mah ledena ledena loba. Ledena 5 itu. Wah, sabaraha genep mah ya. Mana angkat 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 angkat. Oh, ceutik ah. Oh. Terus punya Kang Mus, mana punya Kang Mus? Wah, aya eta mah 50 kilo mah. Nih punya Kang Mus. Tuh. Wah, punya Kang Mus tuh. Kelas ya. Ada juga nih, mana Mus? Wah, mantap tuh. Ah, amai. Dompet pisang apa kok. Oh, ya masih natakan kene tuh. Oh, Kang Abai, buka koja cek koja. Pegat deui wae. Pegat deui wae. Ini sebenang di teh. Nyamut deui. Nyamut deui pegat terakhiran. Ayo pegat. Cek koja punya Amai. Woi. Woi. Wah, mantap lah. Tuh lelena dua. Nah, lelena badag tah. Heeh. Batur neangan orai yana, ieu mah kadon lele yana. Punya Pak Dani mana? Dua nih kojana kayak. Ip, nangis Ip. Woi. Lumayan. Hehe, iya Adepi. Mana Kang Depi? Daya abi mah. Ah, angkat ah. Mau anakan nu bapana ge aya wae. Saha? Angkat ah. Incu-incuna di bawah. Dua tuh kojana ge. Hiji Ip bedayaan ya mah. Oh. Oh. Tah eta teh nila hungkul. Nila tuh. Nila. Eta mamana. Iya, mamana. Mamana ya mamana. Tadi buat dijual aing mamana salah. Mamana. Itu mana itu? Tadi rek dipisahkeun. Lelena itu lelena. Lele. Yang Ip. Ah, lele. Ah, Oh. ini. Tuh. Bawa Ah, tah. mamahna tah. Iya, mamahna. Ayo lele. Ya Lele jeung mamahna bawana. tuh. Eta nyerum coklatna ajeleng-ajelengan. Ajelengan. Tuh. Gimana perasaan hari ini? Hari ini mantap pokoknya malah. Mantap. Tetap disambung minggu depan ya. Siap. Insya Allah naik ke Pangalengan ya Pak Ketua ya. Siap. Siap tuh. Wih, mama. Lumayan, mamah, mamah. Mama. Udah sore hari 5.30 nih. Langsung tutup.